wabarakatuh. Di Pusaka Sunda anu dipimpin ku kersana Mang Abbas. Kalaran disebat Mang Abbas sanes mung ukur amang anu dari urang simkuring kapungkur mah nuju masih keneh leleng kahalu pisan sok pertunjukan secara mandiri tuh janten urang teh kita diarsipkeun. Selaku direktur Kaca Paesa, wilujeng sumping, Ibu. Kayak panginten diteraskeun ku Pak Kades. Namun selaku Ketua RW 14 Desa Cileunyi Wetan, kakersana lebih hormat Bapak Kepala Desa Cileunyi Wetan, Bapak Haji Hari Haryono SH, kanggo ngadugikeun piantaran. Alhamdulillahirabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah khaliqul ibadah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Sadayana tamu undangan anu tiasa disebutkeun. Alhamdulillah, pada kesempatan ieu sanjana mah bagja kacida. Alhamdulillah, ku ayana Mang Abbas di wilayah ieu mungkin abdi mulai terbuka. Rada tarik ke pengker sami sanjana mah teu tiasa ayeuna seueur nu diumumkeun mung berdiskusi ya, tetapi mencari modal yang lain itu bisa dibikin kangge kepentingan masyarakat. Ke mancanegara, insya Allah baru kurang Pusaka Sunda. Oke, atuh di kue. Jadi kampung gamelan teh kena segala rupi properti dan sebagainya. Pak, hari lagu borong. Saya sangat bangga untuk kita semua. Kita punya satu lagi warisan budaya yang diakui dunia. Sifat-sifat kepatuhannya juga akan muncul. Jadi secara tidak langsung mudah-mudahan anu peninggal nya di pihak leluhur urang, di pihak pemerintahan oke bersama. Maka kalau misalnya disebut mudah-mudahan. Semangat para bayi-bayi masih masih aktif ya SD. Skill keras, kemampuan luar biasa itu. Oh aya tinu malahan mah Teh Dewi jeung Kang Arman mah tinu pit tinu ya teh tadi cek. Alhamdulillah nanti gini rojongan teh ti ditu asli murni hasil kerja kolektif di masyarakat. Tepuk tangan atau kakek masyarakat Jengkol. Nah, ya Pak Kades ya. Yang wae di dalam tubuhnya nu biasa calik, ngalamun, ku aya suanten gamelan salah sawiosna si Ameng ka Denmark ya masih diundang. Eh, Belanda ya? Denmark lah, Denmark. Denmark, mudah-mudahan tim urang kali Pusaka Sunda ge tiasa keluar. Ya, tiasa keluar, tiasa buktosan ku aksesoris ge udah mulai mulainya aksesoris we heula. Oh, bener, bener. Padahal teu aya kawasa di dinya ya. Gitu zonasi gitu kan ya. Gitu. Mung we ge milih milih anu ngarekam ya. Ras provinsi nah seperti apa gitu ya. Wilayah riset sareng sagala rupina. Pas legalisasi, pas kumpul segala rupa tetep Pak. Abi janten pengurus di salah sawios grup seni reak, Pak, anu namina Juarta Putra anu di Cigurui. Ku kituna perjalanan abdi kamari menempuh perjalanan ka Denmark teh, Pak, sanes rencana anu kamari sore gitu, Pak. Eta dia malah jawab super fresh nah. Super fresh ya pokoknya mah enakeun pisan cenah. Bapak Abbas selaku pupuhu di Lengkung Seni Pusaka Sunda Entertainment, mangga tepuk tangan sekali deui, mangga. Disanggakeun ka Kang Yosep Nurjaman Alam saya MSN selaku dosen gamelan ISBI Bandung. Dengan pinten simkuring dina ieu waktos. Alamin. Salatan munzina bi zamil ahwali wal afwat wa taqdilana bi zamil hajat. Ya Allah yadullahi wa qadihim wa man kasafaina ma yanqusu ala nafsi wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallim wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa ashabihim ajmain, amin ya rabbal alamin. Aya pagelaran gending bubuka di reng-rengan Pusaka Sunda asuhan ti Mang Abbas Abandi, mangga diaturanan ku.